Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng tepang di sarang ibu. Dina pengajaran bahasa Sunda tema 2 pangaresep. Materi nu bade didugikeun nyaeta diajar maca huruf vokal dina bahasa Sunda. Nanging sate acan dikawitan, mangga siapkeun heula sagala rupi alat-alat kangge diajarna sapertos patlot, buku, panghapus sareng sajabana. Tong hilap urang ngadoa heula mugi urang dilancarkeun dina kagiatan diajar dinten ayeuna. Hidup sadayana, aya anu ngabentenkeun huruf vokal dina basa Sunda sareng dina basa Indonesia. Huruf vokal dina basa Sunda aya 7 rupi. Nyaeta A, I, U, E, sarang hiji deui O. Kukituna, urang diajar ngabentenkeun huruf E, E, sarang E. Rupina, huruf A, I, U, sarang O mah, terus pada uninga sadayananya. E anu kahiji aya bentena nyaeta diduhunna aya cerkan sakedik dibacana e. Urang larapkeun dina kecap. Sapertos contoh anu kahiji dina kecap ember. Anu kadua entong. Anu salajengna e sapertos kieu nyaeta disebatna e pepet. Dibacana contoh larapan dina kecap nyaeta endok. Anu kadua contohna elap. E anu terakhir nyaeta gabungan tina huruf E sareng U dibacana e. Contoh dina kecap sampe sareng asepat. Nah, tos uninga aya nama cara ngabentenkeun huruf e sareng e. Mugia sadayana paham dina materi ieu sareng tiasa ngabentenkeun kumaha cara macana. Dilatih deui cara macana di bumi sareng Ibu Rama atanapi rencangan diajar nu aya di bumi. Sakieu bae nu tiasa kapihatur, hapunten samedaya kalepatan. Urang tepang deui dina materi salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.